Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapanggilin yang channel Sugan Bisa. Di video ayeuna arek ngajajal jeujeur merek rawit Sugan Resetrek. Tong pohonnya videona di like, komen, jeung subscribe. Di dieu geus aya si Pala, si Adi, Awis, Joang, jeung si Heru bagian serok menyerok. Resetrek kan, Pak? Ulah aja gang teh ngatu Pak. Tojoang tuh pojok bari emok. Ulah. Mau ini ke mana ya? Eta aya nginuna tuh eta mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, siap. Baik, Pak Bos.